Nuhun ya, parantos subscribe. No, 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 no. Meni alus ih lok teh nih katun cara mawur. Oh kalot euceun nih beleguk nih. Nih sarua jeung pieu mah. Kan aja disalasikeun. Eh, Nur, ari Mang mah ka mana eta si RT asa tara nempo? Akhirnya mah ieu. Pengurus teh keur nyara rumput. Rumput naon sia, nabet nyumput. Da loba ditodong ku masyarakatna ayeuna teh. Nih pangurus teh rek ngajedog di imah nya. Oh, pajakan teh loba bantuan meureun teu dibikeun jadi nyara rumput. Padahal emang heueuh meureunna. Ari mana sok loba duit tah ku Mang maneh? Sok. Sok loba tah. Sok gitu we sarua jeung batur. Oh, sugan teh pedah maneh mah alo nah kitu dibedakeun. Teh, apa tuh pemilu dijodohkeun si Mang teh di di Ciganti. Lain, si ketengna hayangeun ka Mang maneh kitu. Maneh kira-kira teh satuju moal mun Mang maneh kawin jeung si itu tenung. Ya ari Mang si Mang naik mah nya lumayan kan kalau mah boga hak. Tapi da gila. Lain, ai si kenung teh gawena teh naon atuh urang mah hayang naon. Heueuh teuing eta abi ge jadi pertanyaan da eta. Butuh boga tapi loba we duit. Heueuh, loba we duit. Cuk, ini tanah lega. Gila kamu. Heueuh, urang lamun melak lele di dinya nya mun nya jadi. Tanah bisa eta 8 poli di dinya. Halis tinggal halis jiga hilebang kono. Eta bibir siga bola hayam gitu. Ieu tah jiga tapak menang nonjok nya. Plus kona teh nih. Curiga. Bisa dua kudu. Coba ah terlaluan atau dangan-dangan teh. Heeh, cuma ada ka mana nya segala dipake. Dipake. Udah, udah ari beugi deui. Heeh. Tuh kumaha dibandingkeun jeung leungeunna sok boga leungeunna jeung garade leungeunna teh. Lama pang gitu itu. Lama bulu deui. Heeh. Pajakeun geus turunan Arab. Arab maklum berarti. Meureun. Tinggal cik, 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 itu bajuran di kota. Oh, ai lamun gawe di diskotik iwan payu oge nya. Ya mau. Cik, cik, mari. Eh, pakai baju pakai gaber gitu. Gitu para lantas pakai baju agama eh apa aja Gamis. Pakai gamis teh. Ayo berlebihan gitu nya nih da cicing di kampung atuh. Jeung mami. Sia dah tarik-tarik teuing atuh ngomong kona. Oh, cuy, nama tarik-tarik. Cuy, tinggal itu. Ini udah gitu-gitu Gusti nu aku. Jiga nu geus ngalebok daging atang ka biwirna. Cuy, coba kali ya. Moal. Ting cek apa ting itu. Kira aku emang turun ada kota apaleun pasti Naon sih? Ngomongkeun we. Beda sih di mobil ada kayak. Tapi dah orang mah ieu nyaho kitu orang ieu pisan sini. Oh, kudu aing. Ucul tanya. Kamu siapa? Kerjaan abi. Naon eh? Eh Barbie, hadiah tuh. Kan orang ngerumpi. Urang ngerumpi. Hadiah anjing nyamperkeun. Barbie, di dieu. Nah, ieu ngomongkeun naon? Abi damang, Alhamdulillah damang. abi balik nanya. Naon? Ya sare, Mas. Itu nanya nya emang orang ngobrol. Ngobrol we atuh meuni curhat. Naon ieu ruas. Eh Barbie, Barbie gawe di mana? Abi gawe di KHT. Di pabrik. Di pabrik. Nah, di pabrik. Tapi nah bagian malam wae. Nya, da abi mah da sok malam gitu. Abi mah ya turun iya gitu kalong gitu. Atuh pala mah kadunungan mental di sip gitu lama-lama wae di uka tunung. Bukan udah betah abi mah ini betah. Ah, gitunya. Sanes sanes datanya sanes di KHT nya. Nya di KHT naon gitu. curiga abi mah. Curiga naon? Banyak tah aya bagian siang na, lamun teh di sip oge pasti bagian siang, bagian Kira pagi. hoyong abi eta mah yang malam terus. Mah bisa nawar. Ih, hayang ngalamar kakak hati cobaannya. Oh atuh. Ari di Jakarta gawe Oh, naon? di Jakarta gawena. Abi nyanyi. Nyanyi abi mah di karaokean. Di karaokean. Mantap teh geulis kan. Ayeuna mah jadi ditiung. Nah, ditiung tapi mesti balik sih ditiung teh. Ya diajar nih Nur masa kitu ah nih jadi isin. Ah, Henteu, saya tuh di Cincin kasih Tuti atuh diajar ditiung teh. ada si eta mah teh aya di bumi. Sia ya sih, ya abi jujur. Naon? Ntaran nih legat. Eh, isin ah nu kitu ah. Sia tuh mata kapayun teh jelasin cia family tiung teh. Ih, biasa tuh ah tuh jadi hancur. Tuh kieu ce, tuh di kieu jadi teu katinggal nong-nongna ece teh tuh saya gitu mah nya. Juga ibu-ibu ah. Nya wios atuh ece teh kitu teh ngewa. Biar mah teh bener bejaan. Belis kana kieu hari sih tembong tuh. Iya, iya. Tong di dieu ah di ditu eta si Tuti. Mu ah si Tuti mah da. Enggak sih emang musuh jeung si Tuti Teu mah. aya, teu aya dari mana tadi teh. Di isuk keneh. Itu ieu beberes ku abi. Ayo, ayo. Tong di dieu bawa barudak. Ayo dari Jaga tiis di dieu mah. Eh, ece atuh ayeuna teh. Kumaha atuh rek nyieun mang teh. Ya terus si Mang gimana aja nanti aja kan? Apa sih mang ini gitu. Kemana? Udah bisa dah. Oh. Ucu ah nih tong berbi berbi. Sini dah di dieu mah. Obat, obat, obat. Udah berbi mah di Berbi mah di kota. kota, ya mah di kampung ada ucu teh atuh. Di bios atuh milih anu di sawakun nih ulah. Engko orang kota tapi nyebutnya bios. Heeh. Yo orang Garut. Nya tuh da abi mah da ini lagi Garut. Nya nah atuh ucu bios teh. Obat. Ucu ge nya nih. Tah, nih, eta mah tos nami abi. Bu, obat, Bu. Daripada sebut kenong kenong sok bios. Embung kumaha eta. Nah atuh nya bae we. Bae atuh nih da mah. Obat cek. Gorokan dagang teh. Tong gorokan mah atuh gandeng. Obat, obat kudung, obat bisul, obat jamur. Mang aya obat gancang move on teu Mang? Move on saha? Nah aja, hese move on. Salat kira cek. Mantan orang, orang Korea. Mana Teu bisa move on. Kan beja-beja. Gitu, ah cuma. Mang aja obat penumbuh rasa percaya diri. Oh, atau mah kudu loba duit cek. Dan orang oke kudu duit mah. Pede. Oh, eh, maksudnya artis. Itu anu nih, orang sangat tampil cantik dan sempurna gitu. Mang kali emang. Iya atuh. Iya atuh mangga ditinggalan lah. Mana? Iya. Iya tuh. Iya obat iya. Obat hapur. Obat buduk mana? Naon aja buduk. Saeutik. Iya. Ceu atuh ceu peseran ceu. Wah, mang, abi mah sanes teu hoyong mah abi teh teu Ceu eta tuh. Ini komo apa emang nih? Abi mah tara boga artos mujung-mujung jeung meser nu kitu, yang beas ge abi mah kadang sok pinjeum mah. Apa? Ece-ece ngebararohong. Eh, nah, mang jeung ngabohongnya. Ari teh aya mah teu aya we naon anu pastikeun atuh mang teh. Mang daek kamu dianjuk. Abi bisa ngetes kejujuran ece-ece. Iya. Sok. Nah, mang panarosan. Kan udah dites ku abi. Coba sosok tah. Si Nung. Sok coba. Kamar we. Cek, tinggal. Tinggal iya. Maha. Lamun ieu beuki nyaketan, Heeh. ece beureum nya. kalau ka Mang eh. Oh, bohong pura. Ih, terbalik ah si Mang mah. Ah. Tos deui ah. Hiji, dua, tilu. Ece, jawab dengan jujurnya. Nami saha? Kamarian. Eh, modal modal naon, Cek? Modal sapu aa. Eh, cita-cita Ece naon ya? Cita-cita Ece mah yang hoyong ieu we. Hoyong ieu rerencangan, hoyong ngadamelkeun rerencangan gitu. Kan abi sabarna mah di dieu teh di Jakarta teh gaduh pabrik gitu ah. Heeh, nih, dengan bager kan geus kendor teh. Nih hanas Nasi kurang. goreng. Heeh, maneh kendor mimiti. Enak Ece ih. Kok udah urang mah ningali tampilanna. Sarua ya pikir. Tapi baik urang mah tampil. Heuh, engke we geus sadar manehanana. Bisa di. Sawae nu rek bicara ku Ece. Nah, eta we rerencangan abi hungkul, anu Ceeha, Cetuti, eta we hoyong ngajak ke Jakarta gitu damel jeung abi. Heuh, sia Ece nih. Teu nyangka nya si Kendung. Ah, hampura Ece, hampura ih. Hampura Udah apa, udah tuh kok jeung bongan atuh jeung nyamar sagala. Oh, nih nyamar-nyamar kawas. Nyamar kawas penjahat wae. Lain kos ieu sa. Polisi teh. Nah, sia teh lagi sing. Ingin ih polisi nyamar teh naon? Intel. Oh, heeh. Ece leres cenah hoyong ka Pak RT. Nya, abi leres hoyong ka Pak RT mah gitu. Naha, Nya, nu sebabna? Nya resep atuh, kasep, cemperni gitu lucu. Aja rada bolong oge. Rada lucu. Tapi leres itu teh Ece teh. Nya leres. Ece berarti bener bogona teh ka Mang Abi. Heuh, bogoheun cek urang ge. Nya mah hayangeun si Enung teh. Mang, mau tanyakeun boga ka Bogor itu itu. Itu na, di Jakarta na boga ka Bogor tuh. Selain di Jakarta gaduh kabogoh na, gaduh kabogoh teu cenah. Tuh, aku teu gaduh kabogoh, teu gaduh sasaha. Karena jomblo, ieu. Henteu geuning. Bae urang jodohkeun we kalinya. Jodohkeun jeung emang maneh Nur. Urang jodohkeun. Geus atuh mah karunya. Emang geus kan mah. Geus ah, Geus bae da geus ka ieu. Geus apa ieu Geus nama? apa karakterna si Nur kumaha? Eh Nur, Nur. Abi bae bae abi mah tong moal nya. Heeh. Entong abi mah moal. Geus we cekap we si Enung hungkul. Oke atuh. Oke, abi tos angkat, Ece tiasa sadar nyalira nya. Udah tuh Ceu mangga di kantornya. Assalamualaikum. Nya tuh Mang mangga. Nuhun nyamannya. Ceu, ini udah Keberapa gitu. Ceu, Nuh, Ceu. Nuh. Naon ieu ih. Ceu hampura nya. Nuh. Hampura naon? Nggak, pokoknya mah Hampura hampura pokokna mah nya, hampura pisan nya Ceu. Eh naon heula teh nyaho. Hampura naon? Antah hampura we nya. Hampura we pokoknya mah urang Hampura we pokokna. atas nama Nur dan Eha meminta maaf Maaf kepada kepada Nur. Ece. Eh naon heula, da teu ngarti Teu ah, minta hampura pokokna dihampura henteu. Nya sok naon heula.